Kemendikbud sareng Galuh Pakuan anu parantos masihan lagu Galagar Odeng mugia lagu ieu bermanfaat kangge sanggar abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya garap ide garapnya terinspirasi lagu dari Galagar Odeng. Maka dengan ini kami mencoba membuat karya tari dengan judul lagu Galagar Odeng dengan judul lagu Sapadalungan. Sumber garapnya gerakan kami mengadopsi dari gerakan ketuk tilu, jaipong jugala, juga jaipong kreasi dan pencasilat. Kostumnya terinspirasi dari para sinden pada zaman dahulu yang khas dengan tradisional. Di sini ada bubunungan, artinya tripangtu tekad laku lampang. Ada sampul yang berwarna kuning, artinya kegabungan. Dan ada baju yang berwarna merah, artinya keberanian. Dan ada batik ciri khas Sunda, keberanian juga. Terus ada rok warna kuning, kemewahan. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya riwayat lahir babasaan Galagar Odeng jadi palar jadi tuladeun pikeun hirup kaharupna. Ngagalagar ngabahu raksa ngawangun babarengan tahta raja pikeun rahayatna ku karya anu nyata. Ngamulyakeun hina, urang nguatkeun lemah, urang mintrakeun bodoh, urang ngabeungharkeun muka kalangsara. Sang Prabu Wastukancana Raja Galuh Perseka sewana Sang Sri Paduka Raja Galuh nu perseka nu jadi lambang negeri lain mau lain singa nu leutik odeng ngaranna gede pisan mangfaatna meri madu karayana
Tening kalakah pahurincai, tening kalakah diaradu, pakirang-kirang tampian. Dedeh teing lemah cai, kiwari, kan masih kena dijajah kudinina sorangan.